Tawala. Tawala. Bener. Meni goreng anjing ngaran teh Dawala. Eh, Aisyah naon? Batur mah Peri Anton, naon ieu Dawala. Meni eueuh masa depan ngaran teh sia teh. Naon ngaran Dawala. Eh, sia teh goblok. Eh, si Dawala amakeun euy. Dawala. Ganeng sia. Si Dawala amakeun anjing. Banyak anjing yang ngaran Dawala. Anu teuing sia da meunang ngabubur beureum ngabubur bodas. Ah, paling oge ngabubur sutan sia mah. Banyak ngaran Dawala, Dawala. Eh, si Yurik. Eh, si Dawala amakeun Dawala. Ngaran Dawala meni goreng. Dawala sia teh Arab lain, Meksiko lain. Ngaran teh Dawala. Sia ka batur nyebut goreng aing ngaran maneh. Moal dibeja-beja daripada sia Dawala. Ya ngaran maneh. Wah, moal beja-beja. Aing merek-merek luna we. Naon? Ngaran aing. Heuh. Mimitina U, tungtungna N. Udin. Lain. Usman. Lain. Ubun-ubun. Goblok eta mah mun-munan aing nyaho. Ugan. Lain. Ah, taluk. Taluk. Heeh. Ngaran aing U tungtungna N. Heeh. Ngaran aing. Heeh. Komar. Goblok sia jauh teuing. Aduh teuing goblok ngaran-ngaran aing. Ngaran-ngaran aing nu ngaran aing daripada sia Dawala.